أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. Wallahu a'lamu bimuradihi wa nuzilalan dan turunkan lamahama kaumun samang-samangsa bingung sapa kaum atawa neja banget sapa kaum. Inna sahabati kang tetap saking sahabat neja banget ayu lazimu ingin tanda tepi ya kaum as-sauma ing puasa wal qiyamalan salat. Wala yuqarribun nisaa lan ora markia kaum kabeh pirang-pirang wadon watibalan wawangian wala yakulul lahma lan ora marangan ya kaum kabeh ing daging wala yanamu alal firash dan ora taruru ya kaum kabeh ing atas lelemek den turunkeun apa ayat ya ayyuhallazina amanu. Allahu a'lamu bimuradihi eling-elingong ake kang padang imankeun ya ladzina kabela tuharimu aja ngahararamkeun sira kabeh thayyibati ma Allah ing sakehe kang becike barang kang wis ngahalalkeun sapa Allah lakum kadue sira kabeh lan aja ngaliwat wates sira kabeh tatajawazu amrullah tegese aja ngaliwat wates sira kabeh ing parentah Allah. Innallaha ing satuhune Gusti Allah iku arami kademen ya Allah ing wong kang ngaliwat wates kabeh. Wa kulu mimma razaqakumullahu halalan thayyiban wattaqullaha alladzi antum bihi mu'minun. Wallahu a'lamu bimaradihi wa kululan pada marangan sira kabeh mimma razaqakumullah saking barang kang wis ngarizkian kum ing sira kabeh sapa Allah halalan thayyiba ingkang halal tur kang becik maqulun yaiku dadi maqul wal jar wal majrur lan utawi jar lan majrur qablahu kang teteping dalem sadurunge mimma razaqakumullah alun iku dadi hal muta'alliqun bihi tur kang cumantel bihi kalawan maqul wattaqullah lan pada wardi sira kabeh ing Allah alladzi kang antum mutaisira kabebihi kalawan Allah mukminun iku kang imankeun kabeh. Dua ayat nyusul ayat nu kamari. Urang mah teu pernah amprok jeung Kangjeng Nabi jadi teu nyaho kumaha mimitina ayat-ayat ieu ngan kajenting teu amprok lantaran urang dibere taufik ku Gusti aju ku ari ngaji di dieu tah nyaho ieu bakalna asal usul ayat ieu geh nu nyaho ge nu ngajina di jero nu ngaji di luar mah tuh ambalaya jeung kopi jeung sate
jeung wudu semacam-macam malah wauhan kene ka tukang wudu jeung ka kiaina eueuh masalah sabaraha tahun ngaji sia ka Cilongok geus 8 tahun geus wau jeung kiai can nyorang sia wauna jeung tukang sate aing wau lumayan sakitu aya kahayang ieu mah kieu ieu nya diturunkeun ayat ya ayyuhalladzina amanu la tuharrimu ayat 3 rupa sabab malah cek sawareh mah 5 nomor kahiji aya hiji lalaki sumping ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ai cak lalaki aing teu bebeja beusi salah ai bebeja aing isin sabenerna tapi ditahan-tahan ge mending bebeja bae hayang lempeng hirup aing ye hayang bener bebeja ka Kangjeng Nabi sumping ka Kangjeng assalamualaikum waalaikumsalam di mana cek Kangjeng Rasul kula deket tidinya tah sekitar 1 kilo katuan oh alhamdulillah cek aya naon hampura Gusti Rasul abdi mah ieu bade unjukan we ka Gusti ieu tapi ulah bendu iya tuh teu cek Kangjeng mah ka bendu sagala ayo geura puprang ini idza asabtu minal lahmi intasartu wa akhadhatni syahwati faharamtu lahma kurang mah lamun ngadahar daging embe bekomo buntutna gae aduh aing itu dibejakeun kumaha ieu jati dituna kieu Pak atuh kumaha ieu sok aya-aya we tah gara-gara ngaji pan jadi nyaho tah berarti buntut teh jampe tah ulah dikamamanakeun sing ada buntutna orang ngati dituna ieu cak nu kolot tuh tinggalin aing geus tibah heula cak aduh tapi nu akur nu teu mah pagod kumaha cak Kangjeng Nabi kumaha sakali deui si orang Cikupat teu ngadengieun cak Kangjeng Nabi sekali dia teh cara kula ieu bebeja ieu ini idza asabtu minal lahmi intasartu kula mah di mana ngadahar daging embe komo buntutna nah ieu mah gaceng we geus kula mah kontan di mana gaceng wa akhadzatni syahwati kula mah aju gegeran we ka pamajikan keur dihaulos daripada acak-acakan ayo gua lagi cak awewe teh cak awewe nyong aja kos kitu banyak ti ditu na kos kitu kumaha atuh nu mantap cak eta lalaki paharamtul lahma lah ulama geus bae ngaharamkeun kana daging haju mending mun pamajikan aya mun eueuh kas ulama haram ta daging je cak Kangjeng Nabi atuh urusan sia urusan haram atuh lain deui ulah sok aju ngaharam-haram teh mah cak Kangjeng Nabi sok aju ngaharam-haram tapi Kangjeng Nabi encan turun ayat mah ngan saukur tungkul lamun bebejana ka Kiai Golkar mah wah sia barangeunah Kangjeng Nabi tetep layam tiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha can aya wahyu mah tetep tungkul we Kangjeng Nabi mah oge nya jadi bahaya mun lainnya na doang misalna si itu kitu si itu kitu si itu kitu kumaha eta pagawean pan jadi pegel eta urusan
aya deui diriwayatkeun ti Anas mah kieu deui anna nafaron min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam sa'alu azwajan nabi an amalihi fistri sababaraha kelompok sahabat Kangjeng Nabi sumping ka garwa Kangjeng Nabi. Wah orang Cikupa mah teu nyeun garwa naon cenah garwa pamajikan nyawa garwa-garwa acan budak pohara jasa mah kampung lagi daratang ka pamajikan Kangjeng Nabi ngan ulah bikang we jora jasa mah ka bikang lah Kangjeng Nabi waduh sok kumaha eneng tapi lamun di Rawakidang mah pasti ka bikang bejakeun ka bupati lestarikan macam-macam di dunia tuh bahasa tuh ngaranna kajian teh yang di lempeng-lempeng kayak gitu deh tah sarumping ka pamajikan Kangjeng Nabi ka istri Kangjeng Nabi tumaros neng hapunten ai kami mapan ieu carang bergaul jeung Kangjeng Nabi teh paling ge ai instruksi dakwah instruksi perang babarengan nalika jeung Kangjeng Nabi teh aya keur pengajian ai kitu mah pan sehari-hari teu pernah isin ieu bae bade tumaros bae tentang pagawean Kangjeng nusirna kumaha teh sehari-hari dijawab ku pamajikan-pamajikan Kangjeng Nabi bo atuh ai Kangjeng Rasul mah kieu penting nya nama salat bae datang ka barareuh isuk-isuk salat duha tidinya instruksi beres eta terus zikir bae maca Quran teu eureun-eureun Kangjeng Nabi mah mapatahan ka batur teu eureun-eureun mere jalan lurus soal politik soal ekonomi soal budaya teu eureun-eureun Kangjeng Nabi nu nampak penting teh salat bae Kangjeng Nabi asal Allahu Akbar salam salat asal Allahu Akbar salam salat ituah Kangjeng Nabi makos kitu maca Qur'anna teu liren-liren Kangjeng mah terus zikirna ge teu liren-liren malah sok kakuping di dadana gogolotrokan istighfarna Kangjeng Nabi teh eta kitu Kangjeng Nabi mah kitunya gitu Kangjeng Nabi mah ngaharuleng beta sababaraha kelompok sahabat teh naros deui ke ai masalah tuangna kumaha ta Kangjeng sehari-harina dibunga Kangjeng mah tuang teh tara aya naon-naon tara aya kumaha-kumaha naroskeun dinten ieu aya naon diantarana aya korma sabelah dahar sabelah korma mun aya hiji bagi dua jeung kami mun teu aya niatna puasa kitu Kangjeng Nabi ngaleueutna cai sakedik mah sangkilang jangkung urang Arab mah eta kitu cangkirna leutik ai urang Cikupa mah awakna leutik cangkir gede sabalikna jadi Masya Allah gitulah dongeng pamajikan teh ngadongengkeun pagawean Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dupi kulem Kangjeng Rasul kumaha amparanana Kangjeng Rasul mah tara make amparan kasur tara make spring bed tara make anu kamari di dinya teh tadi kawasan naon karangaranna Inoa tara make bangsa kapas-kapas eta buktina upami Kangjeng Rasul gugah ti pangkuleman di dieuna katara tah di tonggongna urut naon urut baralak nu pake ampar gitulah Kangjeng dupi acukna Kangjeng Rasul kumaha acuk Kangjeng Rasul mah tara dihayal-hayal kumaha ayana bae ayana beureum dianggo beureum aya hejo dianggo hejo kadang-kadang eta dipasi-pasikeun ku naon kitu aya nu nyuhunkeun dipasikeun aya nu putih ngan seseringna mah Kangjeng Rasul mah putih jadi didongengkeun tak kitu peutingna beurangna daharna nginumna sarena pakena eta didongengkeun cak sahabat pohara amat Kangjeng
dek nurutan Kangjeng lah. Faqala ba'duhum la atazawwajun nisa, aing dek nurutan Kangjeng Nabi moal kawin aing mah dek ibadah bae. Wa qala ba'duhum cek nu sabagian deui la akulul lahma, aing mah dek ibadah bae moal ngadahar daging aing mah ngaganggu ta daging. Cek sawarde qala ba'duhum la anamu 'alal firus, aing mah geus sare moal make amparan dek di mana bae geus nurutan Kangjeng Nabi. Tak kabeh kararitu kakupingkeun ka Kangjeng Nabi. Fahamidallah wa asna alaih. Cak Kangjeng Nabi kunaon haju kararitu saturut-turutna bae. Tepuguh urang mamanana, tepuguh tatanyana, datang saturut-turutna bae ke heula. Maksudna dek naon eta nya kikituan. Cek Kangjeng Nabi ma balu aqwamin qalu kadza wa kadza. Nanaonan eta sahabat ngomong nate moal kawin, moal ngadahar daging, moal make amparan. Saanu nitah teh kos kitu lakini usolli wa anamu. Pan kuring salat sare. Wa asumu wa utiru puasa buka. Wa tazawajun nisaa jeung kula biasa kawin, malah sabaraha nu dikawin ku kula, make jeung moal kawin sagala. Saanu nitah. Faman raghiba an sunnati falaysa minni. Sahaja lemah anu ngajauhan tina sunnah kaluar lain golongan kaula. Cekang jadi marah Kangjeng Nabi. Saturut-turut bae teu pararugu nyikut. Tuh, ieu ulah saturut-turut tah. Plong bae urang. Nah, lumayan cek urang ieu. Berarti teu kudu kitu cenah ieu. Asana titah dahar bae kajen gokumaha. Kangjeng Nabi tenang. Dua katilu kieu riwayat ti Anas keneh. Jaa salasatu rahtin ila buyuti azwajin Nabi sallallahu alaihi wasallam yas'aluna an ibadati. Tilu golongan sumping ka bumi istri-istri Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumaros tentang ibadah Kangjeng Rasul. Tilu golongan, tilu bani sumping ka istri Kangjeng naroskeun tentang ibadah Kangjeng. Coba kami hayang nyaho dibejakeun ku pamajikan Kangjeng Nabi sakumaha tadi teh pentingna salat bae Kangjeng Nabi, isuk-isukna salat duha, terus lolobana mah puasa bae atau ngentelan beuteu, tidinya zikir bae maca Quran bae. Teu eureun-eureun bapatahan jelema Kangjeng Nabi mangelurus-lurus ngalempeng-lempeng, ngajakan ka sorga, ngajauhan neraka. Kitulah Kangjeng. Barang dibejaan kitu falamma ukhbiru ka'annahum taqalluha. Catnyana sakitu Kangjeng Nabi magis ghafarallahu lahu min dzambihi ma taqaddama wa ma ta'akhkhar. Geus dihampura dosa nu kaliwat jeung nu bakal, tapi ibadah masih make pohara luar biasa. Wa aina nahnu minan nabi, ai kuring eta dibandingkeun jeung Kangjeng Nabi atuh teh tai kuku-na aja. Penting kami mah molor bae. Berang kami mah atuh isuk-isuk atuh uduk. Barang saeuting lepet eta teh encan dahar. Jam 10 dahar, jam 1 ngawadang. Jam 5 dahar deui, peuting mah ngabaso jeung bubur ayam. Abo tama budak kebodongkol eleh tama tuh. Itu pangalian. Ya Allah, Kangjeng Nabi mah kieu cek ieu da. Cek ieu teh cek ieu nu tiluan wa aina nahnu minan nabi, ai kami dibandingkeun jeung Kangjeng Nabi mana? Teu tai kuku nacan sedengkeun urang macan aya jaminan. Pan Kangjeng Nabi mah geus dihampura ghafarallahu lahu ma taqaddama min dzambi, tapi eta ibadah teureun-eureun ai urang kumaha ieu amat. Nah, urang cokot kuari alternatif supaya urang mantep. Kudu kumaha ya urang? Kieu cenah tuh kula mah ayeuna malah fa ana ama ana ma fa ini usallil lail abadan. Kula mendek milih beurang onam lah. Penting bae duk salat bae datang ka paeh kula mah. Penting deuk salat bae geus nurutan Kangjeng Nabi.
cekna saurang deui waqala akhor ama nama pa'asum mudahro wala ubtiru aing mah pokona mah saumur hirup aing teu puasa bae moal buka-buka aing mah kajeng waqala akhoru cek nu katilu ama nama fa'atazilun nisaa wala atazawaju abadan aing mah deuk ngajauhan pamajikan moal kawin deui deuk ibadah bae. Pajaan Rasulullah sumping Kangjeng Rasulullah maneh keur ngarobrol naon emang aing teu ngadenge cak Kangjeng Nabi eta ngarobrol ku pohara-pohara teuing kula sok kabandingkeun ka kula maneh mah maneh bae kumaha instruksi Gusti Allah kula sok peporaan deuk salat bae usah penting-penting datang ka paeh nu ieu deuk puasa bae nu ieu mah moal kawin antum alladzina qultum kaza wa kaza amma wallahi inni la akhsyakum lillah wa atqakum lahu kuring leuwih sieun ka Allah leuwih takwa ka Allah lakinni asummu wa utiru wa usolli wa arqudu kuring puasa buka biasa jeung teu terus-terusan puasa kula mah cak Kangjeng Rasul teh Senin Kemis ge lamun aya dahareun mah poe Senin ge henteu poe Kemis ge henteu kumaha kondisi bae moal terus bae teu bagus teh kos kitu kemudian maneh moal kawin sedangkeun kaula wa atazawajun nisa awas paman ragiba an sunnati falaysa minni jelema anu teu nuturkeun sunah kaula lain golongan kula anu bagus lain golongan kula anu sampurna laisa minni dengekeun kumaraneh kabeh lamun maneh penting naon gitu sapenting salat bae paling kekuatanna 3 penting sia ka dituna ka dibawa ka usada insani kajen ku kumas gring sia cak Kangjeng Nabi sia puasa bae heuh kuari puasa bae ye sapoe 2 poe 3 poe ka 4 poe asana tinggal kicep bae ulah potongan sia mah ulah puasa lain deui sia mah sebab sia mah urang mana sia urang Cikupa komo Cikupa ulah Aisyah di mual kawin atuh kumaha rangda urang Lampung loba nu putih urang Brebes anggilang hari deungeun atuh lalesang anu jelas ulah boga tekad mual kawin lantaran Allah bendueun biasa ka jelema anu henteu kawin teh ka jelema nu teu kawin teh bendueun lantaran teu boga turunan anak teu boga turunan saeutik bakalna umat Islam anak saya ketika diserang ku Yahudi ketika diserang ku kafir ku Kristen saha nu deuk ngalawan lamun tekad maneh moal kawin bahaya sia awas ulah boga tekad kos kitu kawin 4 sia aju saurangna anakna 24 jangan lawan kafir cak Kangjeng lamun tekad kos maneh kitu kabehan salembur tekad kos kitu kabeh atuh boga anak di mana ndek di mana panca Kangjeng Nabi tanah kau tanah salu al wadud nikah maneh silih tikah tanah salu nyieun turunan ka awewe nu loba anak mah urang mah kuari mah nikah sabaraha eta turunanna ngan 2 nah cenah ai meuli kotok mah wa ieu rendai ye dibeli ai kotok hayang nu rendai ai anak hayang saeutik tolol tah budak guruna nurutan kotok kawin dia itu turunanana 24 pasti loba yang ieu eta kudu kos kitu tan mantak eta bangsa kabeh kitu ieu adalah menyalahi aturan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tah eta aturan kabeh teh teu bagus tuh loba kumaha mun Yahudi nyerang ka urang